simkuring nyoko wae karena eta tah karena dina hajat nikahan nya. Dina jatuh krami biasana sok aya anu katelah WO teh tadi nya. Komo di dayeuh mah gitu nya. Tah eta ditilik ku simkuring dina rangkaian acarana ge tos nya leuwih ti tengahna eta teh. Geus ku bahasa deungeun nya. Tah henteu bahasa Sunda maksud teh kieu tah. Kinten-kinten kieu nya upami ti payun mah nya zaman saemut simkuring gitu. Satu acan mahabuna ieu budaya barat gitu nya sebat we ku simkuring mah budaya barat gitu nya. Rangkaian acara dina pertikahan teh di antawisna nya jenenganana teh aya ngeuyeuk seureum nya eta mah biasana mah di bumina panganten calon panganten istri gitu nya ngeuyeuk seureum. Ari eusina ngeuyeuk seureum mah eta teh nasehat ngenget-ngenget nya supaya henteu poho. Ayeuna panganten baris mikanyaah jalma anyar heug ulah poho salira teh kitu meureun nya ka jalmi-jalmi anu ti payun mika deudeuh mika asih mika nyaah keur anyaran anjeun hirup di alam dunya nya utamana ka ibu rama sareng ka dulur-dulur eta intina mah dina ngeuyeuk seureum mah kitu nya filosofina teh. Dan memang silokana ge eta nya diibakan gitu nya ngeuyeuk seureum mah diais diakod dihuapan malah manar eta atuh calon panganten teh emut deui nya kuring teh keur leutik teh ku apa teh diais ku apa teh diakod ku apa teh sareng ku emak nya diais ditimang-timang lajeng dihuapan kawas kitu eta teh tah upami ngeuyeuk seureum. Salajengna tah dina poenan nya aya acara seserahan. Ari seserahan teh ngabringkeun ku dulur-dulur tatangga nganteurkeun nya panganten lalaki ka panganten awewe nya ka tempat hajat teh. Ada ti payun mah teu tara ngawa gedung pan nya. Cukup we diburuan gitu nya nganggo papayon ku awi di talian nya. Darina panyaweran teh gitu tah. Nah, aya seren tampi tah lajeng aya anu disebatna teh naon sawer nya lajeng aya deui buka pintu nya buka pintu teh rangkaian eta teh aya nincek nog aya ngumahpean nya lajeng ku panganten istrina teh dielap nya saparantosna di banyur teh ku cai teh lajeng dielap caina teh khusus cai tina keni tina sirah cai gitu tah di payun mah kawas kitu endah waasnya simkuring teh upami ngemut-ngemut ka zaman harita mah